Tisaprak saminggu katompernakeun sababaraha bagian jalan lingkrang Jati Gede Kabupaten Sumedang Arambles. Samalah tepi kakiwari tacan diungkulan kalawan hade ku pihak pamarentah. Saestuna eta jalan lingkar Jati Gede teh ambles derong alatan kaayaan taneuh anu labil sarta hujan anu kawilangan cerek narajang eta lalewek. Kaayaan jalan lingkar Jati Gede anu pernahna di Desa Mekar Asih Blok Selaawi Kecamatan Jati Gede Kabupaten Sumedang ambles di sababaraha bagian jalana. Dumasar kana panitenan tim liputan Bandung TV, meh 10 lelewek anu taneuhna ambles di eta jalan. Luyu kana katerangan warga, amblesna jalan lingkar Jati Gede teh karandapan tisaprak saminggu katompernakeun. Prak-prakan ngomean jalan anu dikokolakeun ku pihak pamarentah di sawatara bagian jalan G di erong kaleket turta ngagejed patali marga di dua jalur. Jalan ambles terjadi sekitar seminggu yang lalu. Ya mungkin karena ini kan jalan baru. Si pemadatan tanahnya belum begitu padat, jadi begitu hujan turun jadi amblas gitu. Kira-kira ada berapa titik yang jalan ini? Ya kalau saya selama melewati jalan jalan sini itu ada sampai 10 titik amblas. Kukituna, pamarentah dipiharep sagancangna ngomean eta jalan anu ambles tea lantaran jalan lingkar Jati Gede mangrupa jalan nasional minangka akses kaluar asupna kendaraan ti Sumedang ka mangpirang lelewak sejena. Diki Guntara, Bandung TV.